Oh, anjing. Kok diplong wae. Aduh. Lagi ngomong ke naon? Ngomong naon dah? Nanya ke urang kumaha engke we kalau. Anjing. Tuh mah. Emang amun Lain. Tiba-tiba wae. Dadang jeung Isal cenah. Naon? Na YouTube duel maut Cigentur. Oh, viral. Oh, viral. Oh, benar. Lain jeung saha wae eta viral teh urang eta apa? Patu, andang bolon, nini nini, aya aki aki. Ngomong kumaha teh? Nah, viral ya YouTube. Kumaha cek Dadang teh? Heeh, viral. Teh ge boga imah badak katanya. Heeh, ami ah. Imah badak, lain imah badak teh yang aya naonna? Di TV. Sombong amat. CCTV teh nu kumaha? Cita-citana gede. Buleuk. Buleut leutik. Teutik. Ngameh, ngameh aya naon? Di aya mau tuih. Bogor gitu duit. Nah, perang 2000 duit mah. Aya duit teh nu kumaha urang mah teu apal. Tah, pahit tah. Lalu kumaha duit teh urang teu apal. Anu kertas kan aya gambar 2000, 5000 eta duit. Kitu dah. Ya ah. Dadang sok boga duit teh kan. Ah? Sok boga duit tara. Ada. Sok dipake naon duit teh? Kopi ya. Ah. Oh iya. Tara ngarokok. Aya odo, aya tala. Ah. Udut wae bodoh. Udut udut dawe embung. Kumaha eta? Urang yang apa ngomong kumaha udut udut dawe embung teh kumaha? Udut udut tawemu. Gede lo. Urang rek nanya ya ka Isal nya ya, rek ka Isal. Enak ka Isal heula rek nanya. Sal, naha bet resep terbang? Seni Sunda. Seni Sunda. Ulah dah, biti telo. Eta teh seni Sunda teh. Terbang teh seni Sunda. Mending bae be anak muda teh. Oh jadi terbang terbang mah ulah gitu dah. Ulah biti telo. Oke, naon mending kene main band nya dah. Heeh, tah anak muda. Oh, anjoy, nu kumaha eta band nu kumaha nyanyina kumaha? Urang kayak ngadengikeun. Depi ya. Terus malam ini. Terus ke. Tuh apa tuh ya lu? Kalau yang kawin, kalau yang kawin. Wah, lagu lain kumaha eta nu Sepia Ripa yang ngadengikeun. Depi ya. Malam ini ya dadah. Oh, iya. Kalau malam ini ada dadah. Atuh erek balik sia teh dadah mah. Aing nyeri ke beuteung. Aduh. Aduh, ada dadah. Dadah, Kumaha jadi ada dadah? Malam ini ku akan datang. Udah gitu. Tidak ada apa beureun ada ieu us. Ada. Ada Idrus apa mana? Apa? Ada. Aduh aing mah. Rek nanya deui ya ka Paisa ya nya. Sal, kumaha rasana eta kasurupan teh? Bobodohan. Ternyata eta mah bobodohan we mun kasurupan teh. Dinu terbang nih, dinu terbang teh kasurupan teh bobodohan. Ulah beti telo nya. Delo mana delonya? Itu katanya. Tadi dadang urang nanya dang. Pan tadi ka Isal nya. Tadi mah ka Isal. Isa dadang resep teu kanu terbang. Henteu. Henteu. Nah. Biti tulupa. Tulupa kuning. Itu Pertikan kumaha, pertikeun kumaha kasurupan monyet teh. Tah, mana mun kasurupan sok kasurupan naon sa? Hah? Dulu pati kamu. Lucu, lucu aing dari king beuteung anjing. Tah cikan pertikeun maneh kumaha kasurupan sok kasurupan bobodohan teh kumaha? Pertikeun cikan sok kumaha? Dua, Happy peureum. Oh, bawa api beureum kumaha? Anjing. Terus kan atuh kumaha jogetna kudu bari jeung joget, bari jeung joget kumaha jogetna sok cikan urang hayang Oh. apa? Anjing. Jurus naon dang? Jurus naon? Dulu ti kamu padamu. Jurus newak kerangga. Aha. Padahal rek nanya deh nya ka si Isa, si Isa lah. Sal, rata-rata apa nanya mun di nu terbang teh sok hayang aing minta kopi hidung. Topi ya ya topi. Eta mah topi. Oke lah cari. Eta mah topi gitu sal. Topi, lain kopi ya mah kopi. Maksudnya. Ya mah. Kira mah can ditanya tong kanembalan. Iya mah. Nah, eyang bet resep kopi hidung kesurupan teh. Aing mau hayang kopi hidung cenah gengan. Nah, eyang bet hayang kopi hidung sal. Nah, teu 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 hayang di sate atah. Teu hayang aing hayang randang teu kitu. Eta mah si Dadang maneh. Mana resep teu ka randa? Henteu. Ah, bohong. Eta. Aing teu apal. Teu aing teu apal. Udah bisa. Eta mah ngareupkeun imahna. Guduna gede. Oh, bisa. Benar dan benar. Benar dah. Oh. Bohong eta mah nya. Malu-malu kucing. Malu-malu kucing bohong-bohong eta mah nya. Malu-malu kucing bohong. Geus nya eta ngabahas kopi dang. Enak kasih dadang nya urang rek nanya. Kayak lain teh yang seuri teh tadi teh. Dan kumaha tanggapan dadang nah yang resep kopi hideung. Teuy. Teu apal eta. Teu apa? Eta tak toel heula. Tong nunutan. Naon topi itu beuki. Beuki atuh da inumeun ngeunah amis. Mun pahit moal diinum tanya dibanjurkeun. Lain Aisyah mau bawa kantong rek ka mana eta Aisyah? Nagihan duit. Pawan naon telurna. Oh. Anak buah Pak Sadek mau bom. Carekan atuh dang mau bom sih. Ulah bawa bom paaya tah. Si ngabeledug. Heeh. Ngabeledug naon? Hatimu. Hatimu dari. Aduh, ayo. Aduh ya urang kasih Faisal deh rek nanyanya. Sal, lagu anu paling dipikaresep tina terbang lagu naon Sal? Belah beuting. Kumaha beurang? Jika nyanyi dang beurang penting kumaha. Belah beuting. Lain, urang rek nanya tadi Sal, lagu naon anu paling dipikaresep dina terbang teh? Wangsit Siliwangi. Cika nyanyi na kumaha urang tahu. Baheula kacapangan jangan ngadeg galuh pakuan. Lalaunan atuh. Lalaunan atuh. Dang maneh jadi tukang ieu tukang trompet mah gitu. Sok cikan si Faisal anu nyanyina. Keun bae sok cikan ningali kumaha tah. Bro. Ya, Bae tenang si masalah. trompet mah ya. Tah, trompet na bawa. Sok, Faisal nyanyi manehna. Sok. Baheula kacapangan. Bari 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 trompet ada suara trompet na mana eueuhan. Nah, eueuh. beungeut. Udah dang. Eta mah lampu. Jauh itu. Kamu sulit. Murah teh Sal nyanyi. Lu nyanyi sok lah. Baheula kaca. Balik atuh. Terus kan. Sok Sal nyanyi atuh. Baheula kaca. Langsung curi wangi. Kan bubuy bulan. Teroris. Sok deui Sal kali-kali. Baheula kaca. Tuh, bubuy bulan deui. Balik. Ini kan Sal bari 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 kaasupan teh, kumaha bari kaasupan atau nyanyi. Terus kena atuh Sal, terus kena atuh kumaha. Presiden kali. Lain. Rumuskeun. Bari joget atuh samanya gitu. Geus geus aduh aing jadi kieu beuteung. Aduh, tanya lagu nanti lagu Wangsit Siliwangi tah aja. Urang nanya deui ka Isal. Kumaha carana Sal yang bisa joget terbang eta pan Isal teh bobodoannya eta teh joget terbang teh. Heeh, boga pelet naon tah? Boga pelet naon Sal? Pelet di tamu. Lain boga kumaha carana eta yang joget terbang teh tapi bari bobodoan tapi si ganyaan euy Sal ente teh gitu kumaha naon kumaha carana gitu hayang bisa joget terbang tapi bobodoan. Oh, hese teh teh. Kumaha tuh? Oh, kudu ka pawang we mun pawang sok bisaan. Pawang naon dah? Pawang Mama beuleum. Mama beuleum. Naon wae eta teh pawang beureum eta mah pawang beureum lain pawang aduh naon wae dan bawang Mama beuleum, mama bodas, mama eto. Bawang ejo oh bawang ejo Mama Bawang daun. Daun. Aduh, urang ieu ngeunah seuri nya teh tadi nanya terus ke si Faisal, enak urang rek nanya ka Dadang ya Dang, urang nanya ka Dadang ya Dang. Ududna seunggeut heula atuh. Tingali atuh mah wasali tingali nyantai gitu. Ududna. Gitu. Enak. What the fuck? Salah. Eta mah kanu irung. Eta bener. Balik gitu, salah gitu. Balik kan boy. Ah, lu. Lagi. Eta urang rek nanya ka Dadang ieu nya. Dang. Dadang resep teu kana terbang. Teu. Teu resep, naha bet bisa teu resep. Teu piti telo. Si Delo. Si Delo. Si Delo moal mah Delo si seni Sunda terbang teh. Nyasalnya Aya laluna mah resep. Kumaha nyanyi laluna teh? Nyanyi naon tadi bubuy bulan. Anjing deh, tinu terbang ya bubuy bulan. Atau eyang nanti lain jadi lain jadi kalau ayang jara roger joget aja joget. Aduh aing jadi ngawi Sunda atuh meureun nanya. Terus Halo guys, jangan lupa subscribe channel kami. Saya Isal. Ini kata udut udut sampai mutelo. Apes dadah.